والنجوى الشجر يسجدان. بسم الله الرحمن الرحيم. Cep Herdi Herdian, Bapak nikahkeun hidep Kaneng Citra Gustiani, anak tegas Bapak, kalayan ngange mas kawin ku emas 60,170 gram dibayar kontan. Tarima abdi nikah ka Citra Gustiani, putri tegasna Bapak Dadang Kurniawan, kalayan ngange mas kawin perhiasan emas 60,170 gram dibayar kontan.